Rek ka mana tuh maneh? Ah, karesel puguh mah di imah ngajak ka emak, urang teh mah aya perlu ka emak. Perlu? Aya perlu naon euy? Ini sok asa rareuwas. Lain mak, pan heueuh urang ngadenge emak teh baheula teh cenah jawara perang nguasai jurus-jurus non ilmu kanuragan. Tah, urang teh datang ka dieu. Hayang guguru ka emak. Ah, sia mah tara teh najis aing mah. Ih, mak, bener urang mah ini mah bener, sungguh-sungguh. Urang butuh kacida euy ilmu. Sok, tapi kudu sungguh-sungguh, kudu serius ari rek guguru ka urang mah, ulah pake kaulinan. Ih, heueuh serius urang oge, mak. Heeh atuh, ayo ayo rek sungguh-sungguh mah. Oh, ayo tuh, Mak. Mimitian ayeuna Ya, ya. ayo siap. Sok, malah payun. Sok atuh mak, guburu geura mimitian, mak. Sok Sok. buru. Sok. Satu. Satu. Aduh. Ada pangka urang mah beunang nyikuna aduh. Udah sia mah goblok kata-kata aing atuh. Abda emak. Atuh.